Bandung, tu istighfar,
abon ci topang munggaran aduh dipasimpang asule jati luhur kepaku hajat bang tepung deui hari tamu merayaku deh mundur lambung wis keren amplop biru niki ampik naya gak lemun di buku Bapak Surya bos kolam serat biru kanggo abdi halo jemtren amai kayu diri ayam suri geru hati narasa asa ngadai penuh di ngadi masuain Bapak Surya bos kolam pangkat tilu ay di Indra Mayu ay biru kanggo abdi unggal poe dahareke tarangmai Bapak Sekdes Toi di waloran suratna memang tepardu di waloran sieun manehna bendu tu istiqbal abdi Bapak Sekdes Ahri Bapak Sekdes Ahri Kepang Munggaran wow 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 Kepasimpangan Palurah Rahmat Kepang Munggaran Palurah Rahmat Perdamana Bapak Yun Amplop Biru Tokalak Katung Tokalak Katung Wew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 
Pasekes Ahri, Pratamana, Pratorang